Oke pemirsa, sebelum kita mengikuti acara Mempelai Lembur, kita akan berziarah dulu, bertawasul bersama di tempat keramah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi sholli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli yafqahu ali. Abdi payun urang panjatkeun puja puji sareng syukur hadirat Allah Subhanahu wa taala anu alhamdulillah masih maparingan kanikmatan ka urang sadayana nyata nikmat iman, nikmat Islam, sehat jasmani sareng rohani dituna urang sadayana dikesakeun kumpul ngariung di tempat anu mulia ieu. Shalawat sareng salam salamina sadikot sargolontorkeun kanyatana junjungan Nabi besar urang sadayana buktosa kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. anu kusimkuing dipihormat Kepul Lembur Papayun Kampung Bapak Kepala Dusun Pambayan Kidul miwah Bapak RT Bapak RW-na anu kusimkuing dipihormat jajaran pemerintah Desa Bangbayang anu kusimkuing dipihormat para alim ulama ustad ustazah sesepuh tokoh masyarakat tokoh pemuda tokoh perempuan anu kusimkuing dipihormat pegiat budaya di Kabupaten Ciamis anu kusimkuing dipihormat sareng dibanggakeun ade-ade putra-putri pemuda-pemudi Iraba Dusun Bangbayang Kidul. Alhamdulillah dina enjing ayeuna urang sadayana tiasa kumpul ngariung di lingkungan makam Pasir Tangkil dina raraga ziarah ka makam karuhun urang anu aya di dieu. Sareng dina dinten ayeuna bakal dilaksanakeun hajat lembur anu mana prosesina nyekar aya anjangan aya samenan aya mopoek lembur. Mudah-mudahan kegiatan ieu tiasa berjalan dengan lancar di awal hingga akhir. Amin. Sareng kumpul ngariung urang di dieu teh kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Anu kaduana maksad urang dongkap ka ieu patempatan ka makom anu janten leluhur urang di Dusun Bangbayang Kidul. Sareng aya makam-makam keluarga urang di dieu nya. Intina dongkap ka dieu teh tegaskeun dina manahna urang mah ngadoakeun ka leluhur urang, ka karuhun-karuhun urang sanes bade menta nya. Eta kudu di madepkeun dina hate urang mana urang sadayana sakali deui bahwasana urang niat dongkap ka dieu kanggo ngadoakeun karuhun-karuhun urang, kulawargi urang anu tos ngantunkeun ti payun saperti kitu. Anu salajengna alhamdulillah oge ayeuna juru kunci anu makam Pasir Tangkil resmi Bu, Bapak Ibu saya diangkat ku Dinas Kebudayaan Kabupaten Ciamis, Bapak Suparma. Alhamdulillah abi rada jog regreg ayeuna mah da kamari mah wih dirawat gitu nya. Katingali alhamdulillah anjeunna tiasa ngariung sareng urang sadayana dina doa bersama ayeuna. Aya mungkin hiji deui sesepuh urang teh Bapak Umar Habsi eta mah kondisina masih lemah teu acan tiasa bergabung sareng urang sadayana durung doa sadayana mudah-mudahan sing didamangkeun deui Bapak Umar Habsi. Amin. Ameh teu nyangkolong kana waktu kanggo ngamutoliban ieu acara mangga disangakeun ka Ustaz Mumong. Mangga. Waalaikumsalam.
kulawargi urang ka ibu rama urang bade ka saha bae bebas ngaduakeun ka ahli kubur sadayana kaum muslimin muslimat sadayana kita didoakeun eta dina doa janten kamanjungasan amina panganten di urang sesepuh urang arung-arungna mungkin di alam barzakh mudah-mudahan aya dina rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pesan panganten di lingkungan khususnya di kampung Bambayang kasebat karuhun kasepuhan terkenal nama yang Demang Jamaluddin makom-makom sanesna panganten jalaran ku situasi zaman serta seueur panganten makom-makom anu masih tersisa yang anu sanes nama ulkit panganten teh sabagian panganten anu palihan di dinya aya pilas pacalikan saurna punya pilas pacalikan urang bikin sangkang saurna pilas patilasan tak anu makom kita bentukna henteu sapros makom karena bentukna segi empat pilas kapungkur di kuloneun eta sakeun naon tangkal anu cagak eta aya sumber air nya salah sumber air sumur alami menduka kumaha panganten faktor alam duka kumaha tertutup buka pamena ayeuna di telusureun mah aya keneh sumber nama nya ieu mah intina mah sanes kunaon nya urang sekedar ngadoakeun ibarat kasepuh mah dari ibaratkeun urang ayeuna sepuh nuju aya panganten nya saupamena urang bade naon urang kan sok nyuhunkeun doa atuh sepuh upami nuju araya upami tos teu araya urang ngadoakeun enggak dan sin abdi anu ngamurupan sadayana panggilan ringan ada urang sanes kawitan istighfar saha a'udzu billahi Astagfirullahaladzim. alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi asyhadu an Asyhadu an la la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Syai'ulillahi lahum al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadrati jami sahabati wa tabi'in wa syuhada'i wa sholihin wal awliya'i wal ulama'il amirin sallallahu hadrati sayyidina sultan wa khususan ila hadrati wa ila hadrati jami'il ulama'i wal hukama'i wa jami' ahli ilmi min al-fuqaha'i wal muhaddisin wal qurra'i wal mufassirin wa nahwin wa ghairihim wa jami' sadati sufiyatil muhaqqiqin wa khususan ila rahimahumullahu ta'ala syai'ul lillahi lahum al-fatihah. Alhamdulillah wa man halahu min amwatil muslimin
لهم شهود الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruqiyah. Muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi wa magharibiha badiha wa bariha khususan ila riyalil qubur abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa ikhwanina wa akhwatina wa qarabatina wa masyayikhina wa muallimina wa khususan mangga karembuk sadayana aya di dieu mangkon Ibu Rama arti ini lawan mulai sembilan khususnya di wilayah Abina juga biasa difokuskan buat masing-masing di mana masing-masing Amin. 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 Amin ya Allah. Amin. Amin. Amin ya Allah. Amin. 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 Amin ya Allah. Amin. Amin. Amin ya Amin. Amin ya Allah. Amin. Amin ya Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah ya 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 Rahman. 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 Amin. Amin ya Allah Amin. ya Rahman. Rabbana taqabbal minna Amin ya Allah ya Amin ya Allah. Rabbana hab lana Amin ya Allah. Amin ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana Amin ya Allah. ya Rahman. Rabbana atina fid dunya hasanah Amin ya Allah ya Rahman. wa qina adzabannar wa sallallahu Amin ya Allah ya Rahman. wa salamun alal mursalin walhamdulillahi al-fatihah.
Setelah berziarah kubur, kita lanjut ke acara utama. Selamat menyaksikan pemirsa. Kakantun ya. Ini wih dari Radawi ka Gusti nu Maha Suci. Sejak juk galur nu kapungkur. Wapai laratan nu baheula. Nu natrak tina tulisan. Nu kacampa kurasa. Nu katoel ku kata-kata. Tapi kupikir ku juuh ku panempo wang wubuh bahasa lisan nu teu meuwuh turun tamurun di jauh ku ibun teu palias laas ku mangsa beral mangga gerak tinggal kana bangsa hampura mangga kasadayana. Aduh, hai gaya anak ani lo bating jalaman. Aduh, teu kuat ya. Mana cangkeng geus nyeri. Cangkeng nyeri mah cangkeng. Cangkeng mana. Aduh, kami apa itu? Ieu nyerah ningali abi abah. Geulis teu. Lah siga halemong geuning siga teh. Ieu abi ningali dieu. Aduh, aku kali kali bang Jayo anakku yang kukurin. Aduh.
Kurang sadaya kamu dipilih abah di kanan sok kamu lengser dipapakeun ayo lengser joget lengser abu nah kalang-kalang wae dipilihku walengser ambulengser sok silaturahmi tiasa ngariung mumpulung paamprok jonghok dina acara hajat lembur guri 2026 Pamunggia riung mumpulung orang sadayana dina dana ieu kenging rahmatur magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. amin ya Allah ya rabbal alamin. Adapun runtuyat acara anu baris dikapayunkeun dina siang ayeuna nyaeta nu kahiji pembukaan, anu kadua sambutan-sambutan, anu katilu nyaeta sosialisasi TBC, anu kaopat nyaeta samenanguri ka para saderek-sadayana bilih kirang tata, kirang titi, kirang duduga peryoga, kirang brema kramana, mugia saderek sadaya tiasa ngapunten. Wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du.
Rabbi sholli sadri wa yassir li amri wa uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya alim. Namun dipayun ayo urang panjatkeun puja, puji sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Anu alhamdulillah masih maparingan kesehatan ka urang sadayana. Begituna biasa kumpul ngayung di tempat anu berbahagia ieu. Salawat silakan salam salamina salam dikoncang-koncangkeun tanya-tanya jeung Nabi besar urang sadayana buktasna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu kusim kuy dipahormat pupuh lembur papayung kampung Bapak Kepala Dusun Mang Bayang Kidul miwah Bapak Ibu RT RW anu kusim kuy dihormat jajaran pemerintah Desa Bang Bayang BPD Desa Bang Bayang sajajaran anu kusim kuy dihormat Ibu dina enjing ayeuna urang sadayana tiasa ngalaksanakeun kegiatan hajat lembur kuring tahun 2020 genep. Mudah-mudahan kegiatan ieu tiasa berjalan dengan lancar ti awal hingga ka akhir sareng kumpul ngaliung urang di dieu kenging kaberkahan ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu darama alhamdulillah tekarawasnya Bapak Ibu sadayana ayeuna geus manggih deui hajat lembur. Berarti urang teh cirining betah ieu di alam dunia. Nah, misalnya kamu informasikan. Nah, ayeuna alhamdulillah pemerintah Desa Bang Bayang masih biasa ngiring support karena kegiatan Mopoek Lembur Anjangan Festival. Anu mana di tahun 2024 Mopoek Lembur Anjangan Festival masuk kalender of event Kabupaten Ciamis tahun 2024. Nah, di tahun 2026 ayeuna alhamdulillah event Mopoek Lembur Anjangan Festival tahun 2026 masuk kalender Jawa Barat Bapak Ibu sadayana. Keprok sadayana keprok. Ieu salah saning hiji ciri bahwasana ieu salah satu masyarakat anu aya di Desa Bang Bayang anu masih memegang tradisina. Nah, simkuring tadi teh ieu mah kedah melestarikan budaya. Nah, makanya di tahun ayeuna pemerintah Desa Bang Bayang support karena acara kegiatan ieu nominalna 20.080.000 Bapak Ibu sadayana. Nah, agendana ayeuna lamun di tahun kamari dina dana desa ada judulna pelestarian budaya. Nah, di tahun ayeuna dihapus tapi teu eleh geleng. Pemerintah Desa Bang Bayang saking hoyong supportna ka ieu acara komo mewakili Desa Bang Bayangnya memperkenalkan budaya ka tingkat provinsi. Nah, makanya di tahun ayeuna oge dikemas. Nah, jadi kita sosialisasi kesehatan nyaeta penyakit TBC melalui festival budaya. Nah, eta dibiasakeun. Nah, simkuring harus bingah anu luar biasa. Mudah-mudahan naon wae nya tos dikorbankeun kanggo ngadukung ieu acara khususnya di masyarakat Dusun Bang Bayang Kidul timimiti waktu, tenaga, pikiran, bahkan materina sing dicatat jantan amal kasayan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kaduana nangkenya acara anjangan ke dimulaina dikasih kode ke ku panitia. Nah, kanggo mencicipi. Jadi aya opat ciri khas, aya opat kebudayaan, tradisi anu bakal dilestarikan di Dusun Bang Bayang Kidul. Anu kahiji nyekar ziarah ka makam karuhun. Anu kaduana aya anjangan. Anjangan teh saling mencicipi patuangan patuangan. Apa? Puangan. Nah, jadi tiap RT aya 5 asin, aya 5 amis. Nah, aya samenan teh bentuk pentas seni. Nah, tradisi mangga. Jadi menampilkan pentas seni anu memang berhubungan sareng budaya. Anu kaopat kewengi ya kasadayana masyarakat diayakan Mopoek Lembur anu mana waktosna ti bada maghrib sampai bada isya. Simkuring ngaharepkeun sadayana masyarakat Desa Bang Bayang kanggo mareuman listrikna 1 jam. Eta pakuhu dan naonan gigituan cenanya. Nah, Mopoek Lembur teh salah satuna filosofina ingin urang teh mengenang kembali ke masa lalu. Nya bahwasana mun kolot baheula mah can aya listrik sok mopoek gitu nya. Nah, sakantenan memberikan pemahaman kepada generasi nya putra-putri urang sadayana sing bisa bersyukur
Nah, dengan masuknya modernisasinya ka desa Bangbayang, khususnya ka dusun Bangbayang Kidul, nah sing tiasa ngagunakeun anak ulah dipake caliweura ya sakali deui nya modernisasi. Nah, bukituna ieu butuh dorongan ti sadayana supaya tradisi ieu bisa berjalan dari tahun ke tahun. Karena kumaha ieu target simkuring jangka panjang 50 tahun ke depan. Kegiatan tradisi hajat lembur kuring ieu masuk karena rekor nya kayak anu memang budaya tak benda anu bisa dilindungi gitu. Nah makanya hayu juang jaga ieu kebudayaan mumpung orang masih di pasiat umur sadayana. Nah anu terakhir oke terkait sosialisasi baik di langsung pengenalan ku nini gaul Bapak Ibu sadayana ku kepala puskesmas Ceurih. Nah pokoknya mah anu panggaulna Bu nya panggaulna pokoknya sakabupaten kepala puskesmas iya Bu. Makanya musim kuring dilanjutna wae kapus edan jeung urang teh nya ayeuna. Aya ku edan ieu mah kapus edan, ieu mah ku cager bunuh ieu mah. Tangke sakacetan silaturahmi nya. Nah sakatan ieu Bu, BPJS Bu ya nu can parindahnya Bu, toel Bu. Sing parindah ka puskesmas Ceurih anu memang puskesmas masih di puskesmas Cipaku. Sakitu wae di simkuring ngapunten bila mana ucapan simkuring aya nu teu pernah kana mana Bapak Ibu sadayana nyuhunkeun dihapunten anu ageng-agengna. Sakitu wae wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji sinareng syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala di mana dina danget ieu urang tiasa kumpul ngariung dina acara Mopoek Lembur Anjangan Festival 2026. Shalawat miwah salam urang kocor golontorkeun ka junjungan urang sadaya bersana Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargana, ka para sahabatna, ka para tabi'atna, tur urang ka umatna mugia kenging safatul uzma di yaumil akhir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kusim kuring dipihormat Bapak Kepala Desa, anu kusim kuring dipihormat Ibu Kepala Puskesmas, anu kusim kuring dipihormat jajaran aparatur pemerintahan, anu kusim kuring dipihormat tokoh masyarakat sareng tokoh agama alim ulama sareng nu kusim kuring dibanggakeun nyata masyarakat dusun Bangbayang Kidul. Abi panginten teh seueur wartos da margi tadi tos kasampaikeun Pak anu detil nama ku Bapak Kepala Desa anu mana dina ieu kesempatan nyata urang ngalaksanakeun Mopoek Lembur Anjangan Festival 2026 di mana ayeuna acara lembur ieu teh tos lebet kana agenda Provinsi Jawa Barat. Alhamdulillahirabbil alamin. Anu kadua-duana nyata abdi ngaturkeun nuhun ka sadaya masyarakat anu tos berpartisipasi dina ieu acara, dina ngadamel anjangana, dina ngadamel stena, dina ngiringan ngadamel panggungna, teras emutana, hartana, habis Cek. ngaturkeun nuhun ka sadaya masyarakat dusun Bangbayang Kidul khususna masyarakat desa Bangbayang umumna. Mung sakitu panginten anu kusim kuring tiasa didugikeun, hapunten anu kasuhun, hapunten nabilih aya cacariyosan abi nu kirang merna dina mana wargi sadaya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngaturkeun nuhun ka Bapak Kepala Dusun anu parantos ngadugikeun sambutangan. Salajengna nyaeta urang ngalih kana acara nu katilu nyaeta sosialisasi TBC. Semoga ka petugas di puskesmas di haturanna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alimah sekali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Ibu, Bapak, nepangkeun abdi panginten nuata acara kenal abdi kepala puskesmas Ciheuri sampai pada 1 tahun. Hatur nuhun ka Bapak sareng Ibu Guru, hatur nuhun ka para sesepuh nya tanya, hatur nuhun para sesepuh. Hatur nuhun oge ka para pemuda pemudi sareng jajaran di Desa Bangbayang. Hari ini sudah memberikan kesempatan kami kanggo hadir di acara yang luar biasa ini. Nembean ya Bu, Ibu Bapak abdi nembean, salami tugas panginten nembean aya acara mopoek lembur. Jadi saya pikir tadi sosialisasi itu di desa, abdi ditodong taunya begini, atuh anak itu mah abdi rek dangdos jika ibu sareng bapak abdi pada geulis. Paling tidak kan menyesuaikannya, berkebaya, disanggul, itu kan akan lebih tampil lebih cantik. Idealnya abdi di Karawang. Karawang itu kan gak rilis. Terus abdi merangkapnya, abdi bidan Bu, Ibu Bapak abdi bidan. Tapi jangan lupa, saya merangkap janten biduan, janten Ibu Bapak, upami pada ingkah hajat, panggil abdi. Aduh, alhamdulillah, sangat luar biasa. Kita kembali, Bapak kumahanya, Pak Guru kumahanya, abdi nyariosna kumaha. Ibu Bapak hapunten lamun abdi nyariosna bahasa Indonesia sama bahasa Sundanya. Panginten kieu anu intina abdi di daulat dinten ieu teh untuk menyampaikan tentang penyakit Bu. TBC, TBC teh naon sih Bu? Penyakit cinta cenah teh. TBC teh penyakit cinta. Mohon Ibu Bapak Neng AA palalinten dari TBC itu panyawit eta nu disebabkeun ku penyakit naon kan Bu? Tuberkulosis teh naon? Bakteri tetapi itu baksil. Oh iya makasih Neng. Tah, kunaon cenah Ibu ya abdi kena sosialisasi di dia. Kan ada sebab ada akibat kumaha ge naon cenah abdi kedah di Bangbayang, ternyata di Bangbayang teh seueur Bu. Anu tos terjangkit penyawat TBC teh ada 43 orang. Tanya anu terduga nake seueur, anu terduga teh kumaha cing Bu, Bapak? Anu terduga teh begitu dipanggil teh bade kena TBC, eta teh ada 344 orang. Aku tah seueurnya. Terus anu ayeuna dina pencegahan anu dicegah supados ulah janten TBC aya 46 orang. Nah, Ibu, Bapak, tapi jangan berkecil hatinya Pak, punten Bapak Ketua Adat, Ketua Kampung, penyakit TBC teh ada obatnya. Jadi ulah sieun juk
Boh aya nu TBC disingkirkeun. Boh aya anu TBC dikucilkeun. Eta teh kayak gitu. Jadi amun tiasa mah ketika ada yang terkena TBC, kumaha urang oge supados ulah teu meunang TBC. Carana kumaha Ibu, Bapak carana kumaha cing? Udun. Carana Ibu sareng Bapak menghindari eta berperilaku hidup sehat. Contohnya naon? Tidak merokok, puntennya Bapak anu ngarokok. Anu ngarokok malam dikurangi. Terang ngarokok. Janten intina mah harus di bumi ventilasi rumah harus bagus. Jadi ada sirkulasi udaranya, aya panto, aya jendela, tah etanya. Terus anu sanesna jamban. Pak Guru di dia masih kena aya anu di bolong. Aya anu di kebon. Insya Allah ya Bang Bayang udah sangat-sangat abi wow. Begitu ya Bang Bayang terus Pak Guna kaset tuh, saya mah tidak menjatuhkan. Pak Guna kaset, masyarakatnya bagus, masa Allahnya mantap. Pantes dilanding Bapak Guru mamprang. Nah, ayo di sosmed, so mangga kena di like eta teh Pak Guru teh. Di Pak? Oh di sublik kan tuh, kena di sublik. Like sublik cocok si Bapak. Itu panginten janten intina kieu Ibu Bapak panyawat TBC teh nya anu disebabkeun anak baksil tiasa disembuhkeun. Dicegahna ku pola hidup anu sehat. Anu tos panyawat TBC ulah sieun berobat mangga patuh. Berobat teh panginten aya nu 6 bulan, aya nu 8 bulan. Nya nah karena obat teh dieueut teh sebelum makan, jadi urang teh kudu kuat daya tahan tubuhna. Contohna kumaha? Berjemur di satu acan tabung salapan. Nah, sanesna mah Allah tuh udah memberikan banyak obat tuh Bu, Bapak. Obat alaminya seperti matahari, itu sinar matahari sungguh bagus. Ayeuna kebun urang banyak kan, ada sayuran bayam, ada wortel, susu, endog bebek, bebek ya, endog hayam. Lantaran abi nernak bebek, jadi makan ayam itu kena endog bebek. Jadi endog ayam kampung itu lebih bagus. Nya, bade setengah mateng boleh, bade di lok-lok, misalkan kayak orang kampung zaman baheula nih, di lok-loknya, teteh buat. Nah, itu lebih bagus. Intina Ibu atau nabi Bapak atau nabi AA Dede anu terkena penyakit patuhlah minum obat. Terus warga teu ngajauhan, malihan mah dibantos. Cenah itu ieu gaduh penyakit kurang sumbang. Gaduh wortel sumbang wortel, gaduh bayam pasihan bayam, gaduh endog pasihan endog. Itu panginten. Janten warga Bang Bayang sadayana insya Allah di tahun depan mah sudah terbebas dari mohon